guys, jangan lupa ya untuk dicek, di like, di subscribe YouTube-nya Official Temulawak. Langsung Oke dicek sekarang. Guys, welcome back to my channel. Jadi kumaha, Bos, sih urusan tanah? Gue didinya kumaha ieu? Urang mah aya tuh tanah mah loba. Ti kamari aya aya doang loba-loba. Dah, jelas lah urusan aku mah bola lah. Ih, atuh didinya calon kumaha? Kayak urang bejaan ke Wandin nya. Sukan, pokoknya mau diurusan kurang, oke? Lah. Oh. Udah ngising deui. Nah, nu nyuan mamang ayeuna ka mana nya naon deui? Hah? Ngomong naon sih? Teu jelas dina. Nah, mamang nek ka mana nek nyeot nek kan? Ya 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 ya. Ngomong naon boa. Eh, nek ngaleng aing nek. Ya, nyuan mending mending nyuan nyuan. Eh, urang lain ngaledek, Mang. Tujuan urang teh ndek neangan kontrakan. Iya, kontrakan lain. Anu aing mah nek nek aing ngomong nya nya nek kontrakan. Ieu kontrakan. Eh, nya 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 ieu kontrakan. Koper, datang-datang aya di amben. Anu. Ya, nya. Man man mungkin man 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 hi man. Nya. Wih, apa yang kapan ieu? Pan Allah. Waduh, gagal bae urusan tanah. Wih, buset dah. Yudin, Mau kemana sih lu? Buru-buru amat. Ada urusan gua. Itu amat. Tuh. Ya wewe kemari aya di dieu perasaan wah. Kamana deui lumpatna ieu ta wewe. Penasaran aing ta wewe. Rada botoh kosna ta mah. Pandangan pertama kosna ieu mah aing. Jatuh cinta padanya ieu mah. Kamana tapi nya eta wewe. Penasaran aing. Siaran apa kuing? Siaran kuing lah, tengah arti kuing. Nya botoh eta mah lah. Botohnya buleud. Eh, orang-orang daging ya. Wah, sia ya. Aing naon ieu? Nyana kamari nipu aing. Nipu naon? Aing neangan kontrakan. Malah disasarkeun ku sia. Aing naon ieu ieu nanya nya mau nya nanya. Teu nyaho aing tuh auh. Saha eta? Kieu, Mang, jadi aing kamari keur nyaran kontrakan. Terus aing kapanggih nyana tah. Ku nyana disasarkeun, aing malah ka kuburan. Nin, nin nin nin. Nya mau nya nya nya. Ih, sia lebih percaya ka nyana eh. Wah, sia. Ban, emang si aing berani, ha? Ayo, ayo. Eh, sia. Hah? Waduh, nambah jore bae batur aing. Gara-gara sia sih. Waduh. Salah nampol aing. Eh, eh, tanggung jawab sia. Beri napas buatan geura. Kumaha nya? Eh, geura sia. Bilirna jore dina. Geura sia, tanggung jawab. Ieu mah kudu diberi napas buatan geus kieu mah. Eh, Aduh, hayang bae dina. Bibir. Eh, geus mendingan. Aduh. Tapi aya bae sih. Ih. Heeh. Ieu daging mau digoreng. Ayo, ayo. Masa nyelebet, emang tahu. Monyet. Mau kemana mereka? Kayaknya gue buru-buru cabut dari sini. Eh, lu emang mau pergi kemana sih? Cenleh sih nir, malayuan sagala. Eta aing dek dengan nu kamari, si Sidin memengket banget aing kos lepet nyaho teu sia. Eh, keur saha nu beungket-beungket sia make kos leupet? Mengket. Lain bengket, mengket. Nyaho. Oh, mengket. Heeh, mengket. Minta rokoknya. Oh, sok sok sok. Menang. Enggak. Kumaha sih menang tuh? Menang naon? Ambil. Oh. Isep, isep, isep. Menang kan? Lah bete aing. Aura ka mana di telepon teu aktif. Meme ge ka mana buah isi aing mah pada harese. Nyo, mama nyo. Nyo, nyo, nyo. Kunaon sih, kunaon sih? Nyo, nyo, kunaon nya. Wih, ngeunah nya. Ngeunah lah, teu meuli. Nang menta mah. Heeh. Teu budak. Nah, nyo, nyo, nyo. Tah, nyana tah nu meungkeut aing, kos leupeut. Ayo segera ka dieu. Kunaon sih? Anu mana? Nyo, nyo, nyo. Tolong aing eh. Nyo, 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 Aing eh. Tolongan. Eta nyana nir. Sia wawanian sia ngajailan aing. Nya geus bae bayar kontrakan sia. Nyang, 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 mana mana nya. Urang kan ieu aya mak nyo nyo anu menguntungkan mama. Tuh, nyana ka dieu ge endek mau boteng puan, mangkana ulah marah-marah bae. Ih, ih, lain, lain mau nyeng uan. Nya, urang kan ieu mau nyelema mah. Nya nek ngotang. Oh. Heeh. Ya iya heueuh ieu baturna yeuh nu kamari. Woi, Ros. Weh. Batur sia ka mana nu kamari? Teu nyaho atuh sia di datang-datang langsung nangengena bae. Eh, pokoknya aing nyaran nyana ti tadi. Aing jatuh cinta kosna ka nyana pandangan pertama ieu. Botoh pulen tah mah. Di mana eta batur sia? Teu nyaho atuh. Ngaranna saha ngaranna? Ngaranna Aura. Aura. Tuh kan Aura geus bagus tah mah ngaran. Geulis, botoh, teu cara sia aur-auran. Ih, pan kitu sia. Eh, emang kitu pan. Geus geura aing mah sebenarnya nyaho ka aing, eta budak aya di mana? Tuh, aing bener-bener jatuh cinta ka nyana. Sekilas tentang Gelis jasa. Dirimu yang lama ku nanti memikat hatiku. Jumpamu pertama kali, janji yang pernah terucap untuk satukan hati kita, namun tak pernah terjadi. Mungkinkah masih ada waktu yang tersisa untukku? Mungkinkah masih ada cinta di hatimu? Andaikan saja aku tahu kau tak hadirkan cintamu, ingin ku melepasmu dengan pelukan. Pokokna mah kudu beunang we nya terus eta mah awewe. Sia sia mah. Terus men awas ya kuing. Aing sumpah ancan najong sia. Lebok tah sia, makana ulah sok ngaledek aing bae. Syukur ka dinya tah. Sia yasa. Bejakeun kuing ka bapak. Bapak. Ah, bapak. Bapak. Aduh, anak sia diceburkeun bapak. Aduh, ganteng-ganteng dia diceburkeun bapakku si Ros. Ayah. Bagaimana urusan lo? Udah beres semua nggak? Beres bos semuanya. Dapat HP gue satu. Udah bagus. Lo cabut dari kontrakan situ. Lo punya job gede nih. Oke bos, siap. Hah? Benernya ada kontrak? Ah bener, orang ada kontrak. Mbak, saya mau pindah. Kenapa pindah? Hah? Kenapa? Udah gak nyaman saya, Mbak, sama kontrakannya. Kontrakan gak layak pakai. Udah gitu teman-temannya nggak asik. Muka jelek semua. Ih, mana nek nek weh, nek urang tuh. Bener. Nah, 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 nah. Ai kabur, Mbak. Kabur. Geus kajeun. Sia bener nuduk kontrak. Teu nyaho. Ah, geus loba omong. Kaing teh ngan mamang karitu. Ayo ka dieu. Aduh. Terus aing kumaha ieu? Enggesan. Wah, nek maghrib. Satu, dua, tiga. Situ tadi udah diukur kan? Oh, berarti. Iya. 1, 2, 3. Ya ya, blur blur blur. 3. Ya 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 ya. Oh, nujuan ih, gede gede gede. 2, 3. Ya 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 ya. Ngomong bawa teu jelas. Di baik, baik. Ambil non buat. Gerak gitu. Ambil naon tah baik. Percaya aing anjing. Anu gituan. Ambil naon.